si awewe nandek beli baso kabogohna aya pan pas jasa pas jasa berang disapa di tengah jalan rasa didelekeun mantap kula sok dongeng aya hiji santri bobogohan jeung santri deui aduh mantep tah bobogohannya nah itu santri mah jeung santri deui mah nya santri jeung si mbak kabeneran pas jam 9:30 si awewe nandek beli baso kabogohna aya pan pas jasa pas jasa berang disapa di tengah jalan neng orang ngobrol lah sekedel itu atuh dasar sasarwa bogoh atuh siap atuh santri tinggal santri ke jelema iyo lain monyetnya nege atuh bobogohan diuknya rada ngarendeng seti ai patoel mah tilok santri mah haram ai ngarendeng mah haram bae rada leutik dianggapna aredegan ai praktek sila laki nggak deketan Noel begitu cek mah jika na ulah cek kabogona ulah ditoel ih urang pancan nikah atuh teu naon sekedar Noel laki bae cek dina lamun urang dek happy coba pangningalikeun heula geus aya kokolot geus aya anu neuleukeun pan urang isin cek dana teh ai kitu bang geus eueuh sasaha ya tinggal urang duaan oh masalah cek coba kakak intip kalau diintip tah ku si lalakina teh santri keneh santri urang sagama emang kitu ieu ini ada kadi jadi neng geus eueuh sasaha bener cebat kebelah ditu besi aya kene dideulean deui balik deui geus teh aya sasane geus aya di deketan keke coba abah tuh ibah abah emak besi aya kene di hareup coba ditempo nih geus nutup malah mah geus nutup geus teh sasaha deket ta si santri dieu ka dieu begitu dicekel pundakna awalnya coba Allah nggak saya tancar atau sila lakina ngejak je cak santri lakina atau Allah malah takhuduhu sinatu walan naum atau haju ada alul panjana di dunia Allah mah tilok nundutan tilok es atau itu nundutan teu es urang dideulekeun bae cek si nengna atuh geus lah ulah waka engke bae di mana-mana geus nikah muajang saha deui ti luhur sausap rambut di handap sahibas dampal jeung doton-dotonna jang kakak Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinerang puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam
Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatir mobil khusus kakersana Abah Haji Sageli oge ka Abah Haji Abbas selaku besan simkuring ka Ustad Sofa oge ka para kiai nu sanesna nu mudah-mudahan para kiai, para ustad, para santri diparanjangkeun umurna ku Gusti nu lain santri mah lain kiai lain ustad ulah ulah henteu komo lurah malah mudah-mudahan para rahmat aparatur pemerintah sipilna militerna nu alhamdulillah dina riungan urang pasti di mana bae di Kabupaten Tangerang mah hadir para calon-calon kepala desa hayang dipilih dina riungan boro-boro nu gede nu leutik hadir keges jadi lurah nama hati tilok hadir di ditu tapi di pasar Kemis aya di dieu mah leuwih ti heula tapi eta nu enggeus-enggeus mudah-mudahan kahareupna mah berubah bila khusus pisan ka sahibul musibah nu dina tiluna ngundang ka simkuring tetiasa 7 nage ngundang tetiasa matang 10 nage lamun teu haju caririk moal ge haji sadar moal balik caknya aing mah lamun teu bisa jadi kula milu sadar akhirnya aduh Gusti Allah isuk-isuk ngopi cek manehanana cek almarhum lah rek keureunan dia ngopi moal ngopi deui cenah ka haji sadar teh bahkan mun kula maot cenah panggerokeun guru kula dicelongok kajadian paeh maot nah etalah nu jadi kaiingetan ku para keluarga haju loba ieu kuari nu kararieu sababaraha kali keluarga anu endek maotna almarhum teh amanat hayang disolatkeun ku kula deureus keneh tah mah hayang ditahlilan ku kula deureus keneh tah menteng keneh aya kiai hayang dipandian ku kula pan teu beres eta urusan aduh tapi dikersakeun ku Gusti di rumah sakit nyana geus amanat bae tetep hayang dipandian ku kula kaluar nyana ti rumah sakit hayang zarah heula ka dieu ka Abah zarah bari muriang ngedek balik ka ditu ka daerah Gondrong kunaon tas zarah maot nah tunggu cek ulah balik deui geus pandian di dieu lah aing kawasiatan ongkoh geus aju dipandian ku kula di dinya tah jadi loba anu kos kararitu almarhum maot umurna cukup bagus cukup lumayan sebab di luhur 70 dipanggil ti heula ku Gusti Allah tadi kamari haji sadar gideg bae kunaon haji gideg bae
kunaon nyana nu ti heula dipanggil lain mamang cenah hayang gegeran mamang maka sebut ti heula jadi nyana eta hayang nama ti heulaeun tibatan almarhum Haji Sadar teh eta kunaon nyana ti heula cek nyana teh aduh jadi berarti sebenarnya mah hayang ti heula Haji Sadar teh ngan kapiheulaan emang na munggah haji ai munggah haji mah hayang paheula-heula bahkan aya anu nyogok sagala 20 juta di Depag pusat nyadiakeun saha nu bisa nyogok 20 juta eta korsina maju korsina nu tatarina bakal menang 2014 jadi ka 2013 20 juta lamun 20 juta deui maju ka tahun 2012 geus liwat meureun mah tuh jadi meureun tinu tahun 2015 20 juta ka 2014 lamun 20 juta deui tahun ieu 32 juta ditambah 40 juta seberapa eta berapa 72 cukup jangan neraka mah teh ge kurang jadi karar itu ya timbul masalah-masalah nu lapor ka sim kuring kumaha teh kieu cenah teh urang lamun nyogok 20 juta urang maju lamun teu nyogok urang tetep bae 2014 mending nyogok teh mending ulah jijik ulah lumayan 20 juta sogok engke ka sorgana lewat neraka heula pan kitu amat cenah ge atuh aya nyogokan jing tah bahasa dia tah aya nyogokan jing aya jingjang-jingjingan jadi lamun carita maut mah carita maut ti heula urang embung nuturkeun jeung embung kasebut ti heula boro-boro anu ngora pantar Haji Sadar ge embung kasebut ulah ka heula paeh mah kajen teuing nu ngarora bae cak Haji Sadar tolol teu coba nyana membung ka kasebut padahal mah urusan maut teh berarti urusan balik lamun nyaritakeun balik pang nikmat-nikmatna jeung pangeunah-ngeunahna jeung pang bungah-bungahna budak leutik keur sakola balik bunga di kantor dek balik bunga di pasar dek balik bunga komo tamah lamun lebaran mah si mbak jeung si emas kajian teuing macet ge bunga bae lantaran dek balik nah ieu ge dek maot eta berarti balik ka ditu bunga tante dek balik ka ditu bunga tante Haji Sadar cicing bae moal ka jembut bunga aing cenah dek maot eta balik kuduna mah bunga nikmat jasa maot eta lantaran begitu maut urang selesai beramal teu kudu salat teu kudu puasa teu kudu zakat teu kudu haji geus teu kudu ngaji beres asal geus maut urang pokona geus senang setungtung urang can maut dituntut urang beramal ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulanana maut eta senang lantaran balik. Kira-kira bunga tante ta maut? Nu ngajawab tetep. Kunaon eta nu mantak teu nyebutkeun senang? Kunaon eta nu mantak teu nyebutkeun bunga? Lantaran urang can percaya ka diri urang. Iman mah aya, percaya mah aya bahwa di jero kubur aya kesenangan kubur, di jero kubur teh aya siksa kubur. Urang teh geus nyaho jasa ti Kangjeng Nabi melalui sahabat, melalui para tabiin, melalui para wali, melalui para ulama caritaan aya naimul qabri, aya azabul qabri. Nyaho urang kabehan ketika urang dititah ti heula ka kuburan
iya urang nunduk dihadapina nyaho kesenangan kubur nyaho siksa kubur tak eta tacan jelas kulantaran can jelas ketika dititah maut kelak kunaon emang can jelas ya aingnya bakal menang siksa kubur apa kesenangan kubur kok bisa can jelas gitu emang kunaon kredit can anggeus sih kredit motor kredit imah kagincu-gincu di kredit can anggeus lu mantep terpercaya tapi melamun para wali Allah ketika datang malakal maut assalamualaikum waalaikumsalam sahaya abdi malakal maut alhamdulillah dek naon tugas abdi mah tuh ai datang berarti dek nyambut nyawa masya Allah abdi geus rindu jasa kunaon lambat amat malakal maut rindu abdi mah hayang geura kapanggih jeung Gusti Allah lantaran tiap waktu salat ku abdi disebut Allahu Akbar Allah Maha Agung unggal salat Allahu Akbar Allah Maha Agung tipeuting abdi zikir Allah la ilaha illallah la ilaha illallah kuari deuk berhadapan jeung ku abdi disebut-sebut malakal maut cepet ulah diingkekeun deui para wali mah kos kitu. Ketika datang ke Haji Sadar, assalamualaikum, saya abdi malakal maut, sok sembarangan baik, lah main-main aduh cek Haji Sadar teh, cek malakal maut pan ngaranna sadar, ngaran doang, hate mah encan sadar. Kulantaran urang maka hijab kene ku urusan-urusan dunia maka paeh teh encan kanyahoan ngeunaheun jeung can kanyahoan teu ngeunaheunana setiap bangunan-bangunan nu endek dibangun deui dirusak heula aya imah jore rusak mulai dibangun deui pasar kumuh dirusak engke dibangun deui dirusak teh lain dek diantep horeng dek dibangun deui urang ge ieu urang horenganan dek dibaguskeun dirusak heula dimaotan heula jadi cek ahli tasawuf maot eta dek menghadapi hidup baru ari urang dieu menghadapi hidup baru teh papanganten selamat hidup baru hidup berat mah sebenarnya mah hirup berat ka ditu can pamajikan menang saminggu menta selop deui sabulan menta BH deui sabulan menta sedow deui puyeng mangkaning duit teu pati boga jadi lain hidup baru teh hidup berat sebenarnya mah paeh akarak hidup baru nu ieu selesai urang wari mulai hidup baru kos kitu nu sabenerna mah di jero imah teh di jero imah lamun ieu imah endek dirungkadkeun imah endek diganti ku imah anyar dikaluarkeun heula pangeusi imah dimimiti kursi meja lamari kabeh pangeusina dikaluarkeun geus kosong eta imah urang dibukbrak-bakbrik lagi gampang malah aya nu make beko sagala brus geus selesai tapi lamun di jero imahna aya pangeusi imah aya lamari aya meja aya kursi dan lain sebagainya malah ditutupan ngabangunna hese dirungkadkeun lalaunan belah dieu heula ke belah dieu sing ada besi kena lamari belah dieu heula sing ada besi kursi belah dieu heula angel dirungkadkeunana sakarat ge sarua lamun di jero hate urang geus kosong eueuh nanaonan sakaratna babari cek malakal maut mah kosong jasa kopong eueuh nanaonan ieu mah geus ditepak doang set cabut beres tapi barang dek dicabut di deuleu ku malakal maut waduh aya mioan mio aya keneh di jerona ieu
nu belah dieuna aya apansaan si bapak sedak-sedak cenah ieu barang di dulu belah dieuna aya jahe urang Karawang pas sedak-sedak hede di jero hatena lila malakal maut nyabutna cabut deuh mio ngahalangan supkeun deui cabut deui set apansa ngahalangan supkeun deui cabut deui set rangdang ora aya di jero supkeun deui angel eta kamari kula sedih jasa aya nu sakaratul maut 7 beting setengah kiai padahal setengah kiai akhirna datang keluargana ka kula minta doana jeung minta cai jeung deui minta hampura kula keur ka Jawa harita akhirna minta hampura cek kula di hampura bere caina ka ditu teu dibere cai titah langsung aja kurana keur di Jawa begitu kula ngahampura beres ditelepon kula ngobrol jeung anakna cek kula teh bebas-bebaskeun bae naon nu aya di jero hatena bijakeun ulah aya nanaon ulah aya nu dipake kainget beres dinasihatan bejakeun langsung plong tah jadi urang lamun sakaratul maut aya we nu kainget ke urang angel sakaratna mantak dikuari gara plong-plongkeun hapa sanunya subuh pararae seorang waliullah ngabahasakeun paeh teh sakobaha deuk ngabangun imah deuk diajarkeun deui hirup urang deuk diajarkeun deui ketika mautna hese aya nu ngahalangan nu mantek belajar maut memeh maut nu asli mutu qoblaan tamutu paehan heula geura diri urang teh memeh urang paehnya paehan kumaha paeh tina kahayang ulah loba teuing terutama kahayang-kahayang soal dunia mun nyaritakeun dunia urang ulah hayang dunia caritana di dieu disaga teu akur saeutik-eutik aja sebab ieu rentul kabeh nu diteangan unggal bae dunia kabeh ku resep-resepna kana dunia berani datang ka ngeureudit oge boro-boro nu lain kiai-kiai nage milu kamari kapan langit biru milu kan datang ka kamari boga utang keneh kan blow on eta kabita ku dunya ngahalangan bakal ya Allah ya Rabb lamun urang nyaritakeun maot model kumaha modelanana cak urang mah cak urang nu pantes paeh teh nu karolot bae haji sadar meujeuhna maksudnya geus kolot gitu tanu diajak kukula tah haji supendi leuwih ti meujeuhna tah mah tah tukang karung leuwih ti meujeuhna naon sebabna sebab geus eueuh bulu nu hideung di dieu geus huis kelek geus huis kabeh handapeun bujal ge huis kabeh meujeuhna modar tah mah sabenerna mah namun tah kukula dibawa ngariung bae supaya rada beneran seetik sebab nyana dagangna tilok bener lamun aya nu mesen karung 1000 nu bagusna 800 nu 200 eta bener eta untung na cek jadi tolol meureun nu pantes mah nu karolot paeh teh jeung deui nu bagusna mah tartib mau teh mimiti kakana haju adina di haju adina haju bungsu abe aya persiapan ketika kakak orang maut wari bagian aing geus aing di masjid bae ditanya ku sasaha ge persia di masjid bae bagian aing pae sebab kakak aing geus kartiban geus adina mah kancolah keneh calon lurah heula merean duit eta pan haram sabenerna mah mere jeung nu narimana ka neraka kabeh tah mah kos kitu mau nayangnya mah mun aya kiai narima duit di calon lurah siap dikerebekeun ka neraka haram memang kumaha gitu deuleu dina kitabna ge pra kiai na menta bego sararese ya sese kiai na ge menta tapi lain di dieu lain moal di dieu mah moal tinggaleun
daunnya lagi kula mangan seukur nguatan doang. Nah iya mundu bagus ka tartib kakana adina jadi ngena tapi teu tartib aya teh aya adina heula ti heula kakana henteu bahkan kakana setruk geus sababaraha taun teu bisa lempang teu bisa nanaon diharapkeun ku anakna ge paeh geus menta cai deui supaya paeh teu paeh-paeh tapi ieu adina maot bahkan anakna maot urusan maot ieu adalah urusan Gusti Allah dihayang-hayang encan paeh mah teu bae diembung-embung paeh bae diterep aya hiji awewe dicandung terep nyaholah kampung terep dicandung kulantaran dicandung salakina dinungora bae kanu kolot mah datang mau pakaian kotor kadinya diuk sakedeung salin deui ber deui tinggal nu kolot bae gideug bae ke meunang saminggu datang deui kadinya bari marah-marah teh gubrak gebruk bae pamajikan geus teu daya teu upaya baju kotor teuneun salin deui ber deui kulantaran dirasakeun kitu bae nyana ka imah kula datang kiai kula dicandung cek nyana bagus cek kula sorga lain sorga kiai main naon cenah ieu mah terus terang bae minta penenang ka kiai hiji mun bisa meminta cai supaya kula bisa sabar lamun henteu lah kula meminta ditolak bae yo ka sorga teh jadi teh maneng kos kitu mah henteu kiai cenah jalobak keneh jalan sorga mah sok haju bae siwa kieu bae neng sing sabar heuh kula minta cai supaya sabar lamun teu bisa sabar tolak bae geus kula daripada ngadorakakeun ka kula ngadorakakeun salaki cek nyana dibere cai bae ku kula balik nyana dirasakeun ku nyana tenangna sakedeung doang sapoe dua poe tenang mah nya dua poe minta cai deui cek nyana akhirna mikir bae nyana lah cek nyana deuk bunuh diri bae pusing aing puyeng cek nyana ieu panyakit ti dieu ka dieu sabelah migrain ieu puyeng migrain dijieun awak nyeri cek jadi dirasakeun barang dicandung teh katenangan tadi nama timbanganana 80 barang dicandung ku ari 35 tinggal tulang doang mun aya anjing diudag anjing pajar tulang hirup duh cek ya awak geus kieu bae puyeng amat ge puyeng biasa ya puyeng geus ka dokter dibere obat kesep obat puyeng deui ke dokter deui malah di ronsen penyakitna tetep puyeng mah puyeng bae hayang puyeng kesang tiis akhirnya nyana neangan alternatif cek nyana neuk bunuh diri bae cara make bunuh dirina make paranti anu sok diusap-usap teh ka dieu obat nyamuk teh naon ngaranna Puspa Sari Puspa diasupkeun ku nyana kana gelas 5 set aja diaduk-aduk ku nyana kana gelas diinum lek pasti aing paeh cek nyana geus siap-siap bae tapi tetep muji mah inget nyana bunuh diri ongko muji ongko la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kesangan luar biasa kesang wah paeh asana cekeuna ini paeh kajen goku mah direungit ge paeh komo aing cekeuna terus gitu bener main puyang aya tak mata reup teu kebel hudang 10 menit plong becager puyeng nate cager awak nyeri teu masya Allah cek nyana nu dimaksud bunuh diri kok jadi cager nu mantak besi di dia aya nu puyeng Puspa cager saya teh bunuh diri teu jadi jana bebeja ka kula bari seserian bae
Kiai cenah kula dek bunuh diri terjadi pan terjadi hartina dilaksanakeun tapi teu maot. Oh bener cakuran jamaot mah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Di Kampung Jati aya di Jati eta mah TBC. Jadi lamun peuting keh be batuk be teureun-eureun batuk be datang ka diusapan ku pamajikanna di kieu-kieu tetep bae oh batuk bae geus sababaraha bulan batuk frustasinya nah. Nah cek nya aing mah mendingan paeh bae bunuh diri akhirna neangan baygon cair teh dikadijakeun kena gelas seduh make cairan diinum punya lak niat paeh maksudnya nawaitu an amuta langsung naik nek ngapain berarti aing paeh utah uger terus kalaluar makanan minuman kalaluar bahkan baukeun hejo hidung keluar kabeh bea keluar kabeh leles kieu cager TBC-na cager bae geus datang ka kuari ge hirup kene TBC-na cager bae geus cager tah matak beusi aya nu batuk bae baygon coba ge mun teu koit bisa eta mah keur carita ajal ai can datang ka ajal atun teu bae masyaallah tapi datang ka ajal mah babari bae ajal mah babari bae. Nah di Cisoka ngan moal dibejakeun Cisokana di desa mana eta mah manteu sejarah nu kula dicarita-caritakeun we tas keliling Wali Songo balik datang ka imah Isya mandi tas mandi dahar tas dahar terus salat tas beres salat sosonoan jeung pamajikanana geus beres sosonoan lain beres sosonoan keur sosonoan cak pamajikanna ka haji kebel amat tuh turun-turun di beteng bae teu turun-turun saknya depan ngabeuratan ieu ka haji tapi diantepkeun bae meureun saminggu sono jasa meureun ya biasana sono ge tilok kieu-kieu teuing ieu mah teu turun-turun aju dibeja di ciwit ku pamajikanna cicing bae ka haji man kebel amat teu turun-turun haji dibalikeun ku pamajikanna gubrang geus nyawaan paeh di luhur beteng coba eta pan nu tak sing hade ge ya Allah ya Rabbi tengah hiding di luhur beteng maot mah tengah hiding di kendaraan tengah hiding keur di masjid ai kiai nu di Bogor mah pan keur amin taswiridan maghrib Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar mau deres taman nu kos kitu mah di Bitung hiji deui di Bitung gosok ngaji malam Salasa bae ka kula tas keur salat duha teh mah keur sujud cak pamajikanna angel amat teh ka haji sujud teu hudang-hudang tamu geus aya deui sujud bae kieu di deuleu keur sujud deui di deuleu keur sujud deui geus aya sajamna sujud bae di deuketan ku pamajikanna sujud bener apa lain sih cak angel amat ditoher ku pamajikan digitukan lu mau. Nah iyalah nu mantak sing hade urang ieu nya lantaran maot mah kos kitu kumaha Gusti Allah bae urusan maot ulah sieun-sieun lantaran tama urusan ajal nu paling dipake kahawatir jeung sieun mah ieu sanggeusna maot urang dicabut nyawa set mata urang muka gilir gumilir kakatuhu kakenca ketika ngagilir kakatuhu ningali pemandangan surga ketika ngagilir kakenca ningali pemandangan neraka terus bae kakenca kakatuhu di mana-mana eureum di katuhu tet surga di mana-mana eureum di kenca set neraka min alamatis syaqawah kos kitulah sakaratil maut ya Allah ya Rabbi urang engke bakalna kumaha eta sakarat apa dikatuhu apa dikenca iyalah nu selalu dipikir ku para solihin ku para wali-wali Allah ku para ulama ketika penting engke di mana eureun mata urang dibawalah roh ka Yerusalem
dimana didinya teh urut Kangjeng Nabi ka Masjidil Aqsa lantaran didinya lah tangga nu ka luhur langit. Roh urang dibawa kadinya ditaekeun ka langit kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh geh lamun bagus. Lamun roh urang goreng teu ditarima kakarak di langit kahiji bege ditanyang ke malaikat ditanya malaikat teh, hei malaikat ulan saha eta roh saha nu dibawa? Ieu mah roh Dedi. Urang mana? Saga. Kumaha coba deuleu bukuna heula? Barang di deuleu bukuna ngadu kotok aya. Main gapleh loba, main remi ambalaya, bahkan nyedak-nyedakeun si embal loba jasa. Cak malaikat salatna saeutik, puasana saeutik, masiapna loba, teu narima langit kalur. Kahandapkeun deui, dijejak ku malaikat set kahandap. Tapi lamun bagus naik. Langit kahiji bagus, langit kedua bagus, katilu bagus, kaopat bagus sampai ka Sidratil Muntaha. Irji cak Allah balik. Nu jore jeung nu bagus bakalna eta roh cicing di luhur lawang hareup. Di mana urang berbaring di dinya. Neuleukeun urang ka urang sorangan. Oh, ai nu ngalayat ka deuleu ku urang. Tatangga daratan nu ceurik, sagala rupa. Urang terus dibawa ke tempat mandian, milu urang di luhur neuleukeun jasad urang dideuleukeun ku urang di pandian nu mandiana kadeuleu ku urang saha beres di pandian geus disiapkeun boeh di tengah imah langsung dikadenyakeun plek urang neuleukeun di dinya langsung diwedakan, langsung dikapasan, beres terus dibungkus. Kahiji bungkus, kadua bungkus, pas bungkus nu katilu urang asup ka dinya sup dibungkus aya di dinya urang. Terus ditalian reketan dipocongkeun. Nu kamari ieu make lepis, kamari ieu make dasi, kamari ieu make jas, kamari ieu make jubah, sampingna ge BH, estamer dan lain sebagainya. Poe ieu mah dipocongkeun bae. Tengah hiding eta teh bupati, gubernur, presiden, komo RT mah alah pocongkeun bae geus habek. Malah mah hirup keneh ge pocongkeun habek. Dipocongkeun bae. Tengah hiding sahasa, ya Allah ya Rabb, langsung dibawa diasupkeun kana jenazah, disolatkeun imam nasaha urang aya di dinya ngadenge, Allahu Akbar ngadenge, bawa ke kuburan urang aya di dinya ngadenge urang, masya Allah mun teu percaya gara paeh ge didinya asupkeun ka jero kuburan diazanan urang ngadenge terus dikakalerkeun buka pipina adekeun tempelkeun kana taneuh nu kuari pipi jadi kebanggaan artis LDL na ge 27 lapis maka shadow dan lain sebagainya isu pageto mah ditempelkeun nukuari jadi kebanggaan pipi aya riaan di dieuna aya asa kasep aya asa gelis aya asa bagus lain dipake bersyukur ka Gusti Allah di wuduan dipake ka Gusti Allah ibadah dipake acting-actingan dibales we tempelkeun asalna tina taneuh minha khalaqnakum kuari ye dikataneuhkeun deui wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra tempel buka yeuna buka hijikeun tali-talina kadinya tutupan plek geus mulai rada poek oh mana golok ieu kurang pas ya ieu kurang pas urang ngadenge di dinya tah kurang pas ngade golok bos tincakan korolok urang ngadenge korolok oh beuki poek
nu kamari dibanggakeun ku urang guru urang poe ieu mah muridna sorangan nincakan ka guruna nu kamari ieu anak ngahormat ka indung jeung bapana poe ieu mah ditincakan ku anak nu kamari ieu bos urang poe ieu mah ditincakan sahabat tidak terkecuali bahwa kaleuweung geus teu layak hirup di lembur lantaran geus eueuh nyawaan sebab lamun geus pae mah boro-boro sasaha pamajikanna ge geus embungeun babarengan geus pae mah boro-boro sasaha salakina ge geus embung andai kata di dieu aya panganten anyar kakarak saminggu kemudian pamajikanna maot tengah peuting kira-kira jam 12 di kamar sorangan sarakina bebeja ka bapana ka mana hararudang kabeh harudang kabeh tetangga hararudang jam maot ieu cak mitohana ceng kabinantuna ja aceng maka karak saminggu ieu nya ieu mah kieu bae beusi aceng deuk sosonoan aceng di jero kamar bae kuncian kami mah di laluar bae cak minantuna jadi saja sari kita duaan bae di jero kamar sanajan karak saminggu moal daekeun embung cak minantuna emang guna embung ih bapak sok macem-macem bae henteu ieu mah beusi sono bae lah sajuta kali sono embung emang kunaon gitu ceng atuh embung mah kieu bah kamari mah mun ditoel noel deui kuari mah ditoel ngabaged bae kali mah dia kamari mah diajak seuri digoda nyana seuri deui atuh kuari mah pan mun urang seuri sorangan bae embung jadi berbeda mah embung dina seuri nage ku urang diajakeun seuri nyana seuri atuh urang bisa paeh di dinya embung tak jadi berbeda geus lain alam nyanana ge geus teu betaheun kuari geus aya di jero kubur mulai talqin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa hayyun daimun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur cek Imam Subki barang datang kadinya urang huda nyekel ka dieu oh aing pae ya dedi ya haji sadar sahabat nu maotna uzkurillah allazi khalaqta alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna ngadengkeun didengekeun sampai selesai oh aing pae beres urang barali kabeh nu ngubur geus salam assalamualaikum ya dedi antum lana salapun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahiqun nasallallahu lana salamah wal afiyah wal barakah terus beres urang mau balik mulai amal datang lamun amalna bagus kaset jasa nyeseungit lamun amalna goreng masya Allah jobed bahasana ke jobed leuwih ti jore jobed mah jobed masya Allah kan nya bau nya jobed tergantung kumaha keur di duniana urang beramal urang hudang aya saha kasep amat wow bae lain asana can orang nu kasep kos kieu jadi sagak mah nu kasep kos kieu paling ge haji sadar jasa kitu ayana yeh sok macem-macem bae ieu teh babaturan keur di dunya asa teu boga batur kos kieu henteu ari eta salat puasa zakat haji tahajud duha sedekah kabeh dihijikeun tai jadi kula oh amal kula mohon geus tenang bae tenang bae sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir nanya ente sare bae kula nu bakal ngajawab tenang geus masya Allah saat-saat urang eueuh nu ngabaturan ternyata amal barang nu jore mah ieu saha jore amat wah tuau bae
lain asana can nyorang deuleu kos ki jas itu dia aku sai batur ente batur di mana aya eta ngadu kotok ieu main gapleh ieu mabok teh urang diseret teh ieu mawasi mbah teh anu disedekeun di mana eta susuna nu di ojol jeung baso teh iya insyaallah segala rupa amal goreng diwujudkan jadi kula sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir nanya si aing teh tanggung jawab masya Allah si hade ta ieu urang bakal kos kitu Gusti Allah lagu masya Allah mentak dijaga sebagai mata urang dijaga sebagai celi urang dijaga sebagai irung urang sungut urang beteng urang dubur kubul suku beteng urang terutama hati urang moal kebel hirup di dunia ulah soko komuan urusan dunia mangga bae tamah nu tani nu dagang tapi sesuaikeun jeung aturanana ja aya aturan bersyariat urang teh atuh dagang cek syariat kumaha nu bener tani cek syariat kumaha nu bener urang jadi pemerintahan ti mimiti desa datang ke presiden ja aya aturanana nu bener ieu isu pageto bakal ditanya urang seluruh aktivitas urang amal urang nu ku urang digawean bakal ngawujud jadi batur urang lain bae di kuburan batur eta teh engke bakal digiringkeun milu ka mahsyar bakalna ditimbang amal eta milu bakal nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim amal eta milu bae lain sakadar di jero kubur terus bakal jeung nyebrang bayangkeun coba ku urang beuh lamun urang mamawa amal goreng di jero kuburna bakal kumaha digiring ka masyarna ka mauqifna bakal kumaha ketika ditimbang amal urang ditimbang nu ngabaturana amal urang nu goreng teh ya Allah ya Rabbi sedih amat bayangkeun coba pikiran orang ke dimensi amal ke dimensi alam nu itu jadi dunia masa keudeuh dan mentek sing ada jaga mentek cek para wali Allah deuh beramal syariat maloba jasa tetapi beramal datang ka ihsan mah hese jasa iman diaraji Islam diaraji tapi datang ka ihsan hese ihsan teh artina kumaha ihsan teh asa neuleuh ka Gusti Allah lamun teu bisa asa neuleuh asa dideuleukeun ku Gusti Allah mantep jasa urang lamun geus asa dideuleukeun bae heulanana nu paling rendah urang salat asa dideuleukeun ku Gusti Allah urang puasa asa dideuleukeun urang dagang asa dideuleukeun urang munggah haji asa dideuleukeun urang tani asa dideuleukeun sagala rupa asa dideuleukeun aman hirup urang ieu nu mantap urang popohoan ge teu asa dideuleukeun acan komo asa neuleuh ka Allah mah aya aki-aki umur 90 tahun masih kaneh nanyakeun remote TV pan belum geus ngageter bae ieu ya teh ku galedeg gitu aki-aki dipencet drak waduh bener aya dangdut cek yana gedekeun sorangan atuh bedekeun aki mah pan geus torek bedekeun geus gede teuing ki sia gede teuing ge aki mah teu gadenge aya nu ngahalangan awas kahalangan aki marahnya na eta akibat naon asa teu dideuleukeun ku Gusti Allah lamun boga asa dideuleukeun ku Gusti Allah mah malah nyarekanan eta malah nyarekanan boro-boro hayang neuleuh mana geus kolot mun diambean ieu nangis bau kuburan tapi masih keneh neuleuh TV keneh bae nanaonan ieu lah akibat teu boga rasa dideuleukeun mantap kula sok dongeng aya hiji santri bobogohan jeung santri deui aduh mantep tah bobogohannya nah itu santri mah jeung santri deui mah nya santri jeung si mbak kabeneran pas jam 9:30 si awewena neuk beli baso kabogohna aya pan pas jasa pas jasa barang disapa di tengah jalan neng urang ngobrol lah sakedeul itu atuh dasar sasarua bogoh atuh siap atuh santri tinggal santri ke santri ke jelema ieu lain monyetnya lagi atuh bobogohan diuknya rada ngarendeng seeti
ai patoel mah tilok santri mah haram, ai ngarendeng mah haram bae rada leutik dianggapna. Ngarendeng jan ai praktek sila laki ngadeukeutan Noel begitu cek mah jika na ulah cek kabogona ulah ditoel ih urang pancan nikah atuh teu naon sekedar Noel mah kieu bae cek dina lamun urang dek happy waduh. Coba pangningalikeun heula geus aya kokolot geus aya anu neuleukeun pan urang isin cek dina teh ai kitu bang geus eueuh sasaha nya tinggal urang duaan oh masalah cek dina. Coba kakak intip kalau diintip tah kusi lalakina teh santri kene santri urang sagama emang kitu ieu kadi jadi neng geus eueuh sasaha bener sobat kebelah ditu besi aya kene di deuleuan deui balik deui geus aya sasaha neng geus aya di deukeutan coba abah tuh ibah abah emak besi aya kene dihareup coba ditempo neng geus nutup malah mah geus nutup geus teh sasaha deket si santri dieu ka dieu begitu dicekel pundakna cek awawena coba Allah geus hees tancar atuh si lalakina ngejak ye cak santri laki atuh Allah malah takhudhu sinatu walan naum atuh haju ngadalil panjana di dinya Allah mah tilok nundutan tilok es atuh aya teu nundutan teu es mah urang dideuleukeun bae cek si nengna atuh geus lah ulah waka engke bae di mana-mana geus nikah moal jang saha deui ti luhur sausap rambut di handap sahibas dampal jeung doton-dotonna jang kakak kapan eta aya ihsan mangeunahkeun aman sakitu geus duduaan manusia sekitar geus eueuh tokoh geus eueuh nu ronda geus eueuh dideuleu indung bapana geus sare geus endeu kumaha deui tinggal duaan doang lantaran di jero dadana aya ihsanan nyana pan ngomong Allah geus hees ta encan atuh ngageter santri mah dikitukeun tapi aya si emas mah moal muncak si neng teh mas jangan dulu emang kenapa Tuhan coba udah tidur apa belum wah inget Tuhan lagi begini inget Tuhan mending inget hantu aja aya ihsanan moal jadi pengaman di jero hati aya ihsan mah numantak dina irsad aya dongeng kieu aya hiji awewe ngaranna Siti Malika waduh tama geus anggeus tama geulis geus geus pokona hese mah irungna mancung bulu matana bentik masyaallah pipina ngadaun seureuh ceulina rangcung pohara jasa mah lenggik sakumaha biola aduh bitisna ngabuah jantung urang dieu mah pan ngabuah nangka mah lulupan saware ieu mah geulis jasa ngan hargana teu kurang ti asyarati alafi dirham 10.000 dirham mahal jadi nyana teh WTS wanita tuna susila eta bahasa orang Jakarta bahasa orang dieu mah dongdot bahasa belah ditu belah Bandung perek ngaranna bahasa nu kuari keur ngeteren mah jablay jadi WTS dongdot jablay alfazun mutaradifatun bimaknan wahid cak santri mah eta keneh aya hiji santri ustad eta kabung bulengan leuleus Siti Malikah teh ku geulis amat si budak tandingna aing mah hayang jasa ngasaan hees jeung nyana ngan tarifna 10.000 dirham geus aing mah dek dagang heula dek mencari heula geus aya pokona aing sanajan sapeuting kudu hees jeung nyana dikersakeun deui menang tah harga 10.000 datang ka dinya tok siapa saya ini Abid iya bawa uang berapa sesuai tarif kalau sesuai tarif udah tenang dibukakeun pintu terbuka buat yang bawa uang 10 dirham 10.000 dirham
asup si santri ka jero ustad teh nulu kagelisan geus pohara jasa kunci lawang geus beres kunci lawang ngobrol sanggeus ngobrol langsung dibuka bajuna si ustad ge dipangmukakeun bajuna deui baju kaosna dibukakeun beres nyana ge BH-na dibuka wah gunungna geus kadeuleung aduh tinggal androkna ge diporosotkeun tinggal du hijina sanajan kikituan ge modal haji sadar mah geus naonan geus kolot kitu tinggal hayangna doang hak bae sakali naik pae nafsu besar tenaga kurang nah tinggal sempakna doang salak lalakina dibukanya na dibuka nyana geus ngadangkak di luhur kasur sini abid kita senang-senang kita happy begitu dipeluk ku awewe na teh eta kesangan kus gegeter-geter cek Siti Malika asana ti mimiti jadi WTS kakarak manggih lalaki dipeluk ngageter kieu ujung kesangan kieu dinasehatan ku nyana tenang bae emang kunaon abdi sieun semua aya sasaha sieun ka saha geus terkenal Siti Malikah mah di mamanage eueuh kasieun geus tenang bae diusapan terus begitu dipeluk beuki ngageter sakumaha nu nirisan kaget Siti Malikah teh ditanya emang kunaon sih bisa ngageter aja kesangan kieu pan ieu geus sejak meureun mantan kieu kula geus sejak ka dieu sanggeusna geus sejak menang neangan duit teh geus sababaraha bulan makana kok bisa jadi kieu tapi tiba-tiba kula sieun ka Allah sieun ka Allah asa dideuleukeun ku Gusti Allah meureunana ngeunah nama hanya sababar menit atuh nguruskeun sajam 2 jam tapi engke di jero kubur bakal dikumahakeun jelema nu zina eta kula boga sieun kitu tah geus kula mah duit na malos bae cokot tah mah sedekah bae ngan kula mah deuk balik bae maduh sedekah ka WTS mantep jasa aturan mah dikamasjidkeun sagak kuduna mah ieu mah sedekah ih cek kira-kira engke heula teu geunaheun dikitukeun mah kula mah kajian kuku mah gedek nanya bae ieu nu mantak kieu kunaon sieun ka Gusti Allah lantaran Allah mah teu pernah nundutan teu pernah sare tetep kula dideuleukeun bae nang ibadah sababaraha taun mah nya kudu hancur ku sababaraha menit sababaraha jam moal kula mah kajian kuku mah ge adapun duit nang sejajang neng mangga bae waduh cek manehna asana can pernah manggih lalaki model kieu kok ieu mah jadi kieu bae kula mah minta alamatna kula deuk nuturkeun tetep mun kula jadi pemajikan kakak daek tante ih nanaonan boga pemajikan WTS mbok loba keneh santriwati ge henteu kula mah ieu mah deuk mengabdikeun diri bae tah mah deuk kawin deui jeung nu sejen teu nanaon kula mah deuk jadi nu kadua nu katilu nu kaopat masalah geus kula mah hayang dididik bae mah ridho jasa tah mah misalna kula deuk di naon kitu ngarada deuk di naon kitu digilir 2 poe sakali 3 poe sakali 4 poe sakali kula mah geus ridho ben penting mah hayang jadi pamajikan minta pangbimbingkeun ke lamun daek kula dibukakeun lawang lamun teu daek moal kula lantaran nyalametkeun awak geus pokokna mah teu naon minta alamat tah dibere alamat balik si santri datang ka imam mandi sanggeusna mandi terus salat tobat ka Gusti Allah tobat terus tobat izin jasa ka Gusti Allah masyaallah masih keneh disalametkeun aya ihsanan mah salamet bae tapi pan kuari mah boro-boro ala kehejo ustad ge loba nu kajadian boga anak di luar nikah bloon jasa ustad tapi lain di dia mah ya hiji doang lah ieu teu beres ya kuari alam masyaallah karim eueuh ihsan mah cilaka akhirnya Siti Malikah neangan begitu neangan kapanggih begitu kapanggih si abid teh kaget ku kaget-kagetna embungnya na teh kawin jeung Siti Malikah nirisan deui nirisan pinsan pae harita keneh diurusan sanggeusna diurusan cek
Siti Malikah ngadongengkeun ti awal tepikeun ka eta beres dongeng ulah moal balik besi boga dulur komo adina kula hayang ditikah demi cinta kaki Abid tetep kula mah kajen ditikah ku adina ge masalah aya cenah adina ngan miskin biasa masalah lah cenah jangan geus kebal kula sugih bae bae hayangnya coba kawin jeung miskin cek tah mun aya awewe kos kitu mantep nekat tah mun aya awewe geulis sugih kemudian nekat kawin jeung miskin mantep eta sebenarnya ulah saya haji sadar gedaikeun ieu sebenarnya tah kasimpulan lamar dikawin nah ieu aya ihsan masyaallah lamun urang nyaritakeun jelema nu bisa ngajaga mata bae hiji salamet baheula zaman Kangjeng Nabi Musa teh di Israel kali Bani Israel loba kuari anu ziarah ka Israel ka ditu kamari mah kula kakarek datang ka Irak ka Iran di ditu sejarah katusi ka makom kitu Imam Ghazali masyaallah kuari lamun ngaji Ihya ngaji Minhajul Abidin kabayang makom Imam Ghazali nah ieu mah ka Israel dinya aya makom Kangjeng Nabi Musa di Hebron tah baheula Kangjeng Nabi Musa kungsi kohtu teh paila masyarakat orang Bani Israel demo kabeh ka Kangjeng Nabi Musa titah istisqa akhirna diizinan ku Gusti Allah istisqa cek Kangjeng Nabi Musa ukhruju ilal jabal yu urang ka gunung urang istisqa di gunung berangkat kabeh ka gunung ngan cek Kangjeng Nabi Musa dulur-dulur kabehan lantaran urang endek menta hujan berarti endek ngandelkeun doa sedangkan doa teh nu diijabah nu bersih lamun teu bersih moal diijabah ku ayana sakitu mohon dengan sangat ka jelema nu boga dosa ulah milu jeung kula jelema nu ngarasa boga dosa ulah milu akhirna masyarakat kabeh aing ngaboga dosa teu milu kabeh teu milu ditanya ku Kangjeng Nabi kunaon itu marilu kabeh mah kabeh ge nu kaluar tina dosa aja berdosa kabeh kalau salah cek Kangjeng Nabi Musa daripada dibarengan kuno berdosa engke teu diijabah doana mending ulah marilu aya jelema buta kieu aya buta ulah aya maneh teu ngadenge instruksi ti kaula ngadenge aja maneh kurang teu balik ulah mandek milu bae jeung tuan emang maneh ngarasa teu boga dosa duka henteu ngan kula mandek milu rarasaan mah kula mah teu boga dosa ngan pernah kieu doang kula mah baheula begitu kaula keur lempang eta manggih aya lawang muka begitu muka ku kula direret aya jelema kolebat bae duka awewe duka lalaki harita teh kula ngarasa dosa boa lalaki boa awewe munajat ka Gusti besi dedeleuan kula nu eta teh doraka abdi mah dek dicolok bae mata Gusti tobatna dicolok matana bret dikaluarkeun abeh teu neuleuna naon deui tah tobat kula kos kitu mun eta dianggap dosa kula moal milu mun eta teu dianggap dosa tobat kula nek milu jeung Tuhan ye Kangjeng Nabi Musa poharai jelema ieu tobat datang ka kos ge milu ieu mah teu berdosa ieu mah milu aya langsung nya ngadoa kudusun terus beres encan ge anggeus acan ngadoa geus hujan ngeberleg Kangjeng Nabi Musa jeung nyana babasuhan balik tah eta teh ngajaga mata poharanya satu ketika deui begitu aya hiji perjalanan di perjalanan ieu kaum pedagang begitu keur lempang aya mau galak jasa mau teu meunang aya nu ngaliwat dicaplok bae ku maung eta mah asal aya nu ngaliwat budak pemuda caplok bae aya nu ngaliwat deui awewe caplok bae aya nu ngaliwat deui kadinya calon lurah dicaplok teh modar geus banding dipodaran habak maung kos kana itu ieu podaran kabeh dileg-leg bae ku maung kabeh bingung ieu urang neuk liwatna kumaha ieu waduh aya tah nu nanya dulur kira-kira saha ieu seorang lalaki anu mawa pedang geus urang gelutan ku pedang malah ajeun ku kumaha ge manya teu paeh aya nu ngajawab
aya nu mawa pedang meureun nyaho aya nyaho eueuh lalaki ngan henteu kudu ku lalaki asana di luhur onta di jero sakeduk aya seorang wanita asana cukup ku awewe eta ge boga amat teu kudu ku lalaki cukup asana ku awewe eta bae ge coba ge awewe eta mah ahli ibadah ka Gusti Allah coba datang tak ka awewe ya bunayatu he wanita unzuli coba turun aya naon sok manehna dihareup aya macan setiap anu liwat kabeh dilegleg ieu ge calon lurah geus dileglegan kabeh paraeh kabeh cek awewe atuh calon lurah mah kajeun kana malodar yuh suka yuki kituana desa sanu mimpin atuh kanyeun KTP hese ieu mah tulungan bae awewe nyana kieu ulama moal turun cek awewe salamkeun bae bejakeun Fatimah hatur salam ka eta macan kami berserta rombongan deuk liwat salamkeun ge ka ditu ge asana macan kudu indit wah hebat amat ku salam doang bisa indit oh tah mah awewe lain bantrak-bantrakeun coba tanya alamat orang sagata lain teh sih coba cenah bener bae wahai macan nanguh kieu Fatimah yukriuka salam Fatimah ngahaturkeun salam ka anjeun ayeuna aya di sakeduk kami jeung rombongan Fatimah bakal liwat hampura eta macan teh ngarti unggeuk indit geus bae indit aman berangkat terus eueuh nu ngaganggu eta si lalaki kaget eta awewe ku hebat-hebat teh hatur salam doang bisa liwat nanya nyana neng ai neng eta kunaon make henteu turun ngan salam doang ge eta macan bisa sieun emang kunaon cek awewe kaula mah embung turun teu kudu turun ge geus lah sakitu mah insyaallah ke neng nu mantak embung turun kunaon nu mantak embung turun kulakan awewe ai macan lalaki teu bagus atuh mah nya awewe neuleuh ka lalaki ka macan ge embungeun coba neangan awewe di dieu coba nu embung di dieu ku lalaki mun aya sapotong be ngajaga mata ya karim istimewa jasa tuh gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mata dijaga ceuli dijaga lantaran al ainani tazniyani wal udhunani tazniyani wal yadani tazniyani cek Kangjeng Nabi wal ridlani tazniyani mata zina ceuli zina sungut zina leungeun zina kabeh zina engke kaget urang begitu ditimbang amal padahal mah teu pernah zina tapi itu lisan zina ambalaya lantaran tuh bisa ngajaga mata acan tuh bisa ngajaga celi acan jaga mata jaga celi hese cobalah datangkeun ibadah ka boga rasa asa dideleukeun ku Gusti Allah lamun urang teu bisa asa neuleuh ka Gusti Allah rasa dideleukeun ku Gusti Allah lamun urang geus datang ka dinya nahen coba ge moal capek urang keur leumpang aya awewe ye moal capek begitu di dalam perem tanya kunaon perem hidung sugan teh haram sial mah lamun urang datang kadinya teu melu mantap mata biasa bae okos anu neuleuh padahal hate urang teu biasa ihsan teh kos kitu nah kula ngajakan khusus jang diri kula oge jang urang kabehan yu urang ibadah ka Gusti Allah baguskeun Islam baguskeun iman datangkeun ka ihsan minimal ner-neran bae asa dideleukeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mantep jasa lamun asa dideleukeun ku Gusti Allah mah urang teh bakal boga dimensi di luar nalar lamun urang geus datang ka dimensi eta bakalna urang hirup laluasa jasa sebab mata urang mah ayana di alam anu sogir dedeleuan urang terbatas tapi ketika urang geus asa dideleukeun ku Gusti Allah mata hate urang bisa nembus ka kuburan bisa nembus ka mauqif bisa nembus ka mahsyar bisa nembus ka jembatan Shiratal Mustaqim bisa nembus ka neraka bisa nembus ka surga bisa aya rasa sieun ka Gusti Allah
iyalah lamun urang geus datang ka dinya nikmat. Di mana atuh kiai eta teh belajarna? Sugan aya di SD moal aya di SD, di SMP moal aya, SMA moal aya, kuliah cenah jauh. Di mana tuh? Aya ge di pondok pesantren. Ngaji heula nu rapi syariatna, imanna dirapihkeun ilmu kalamna, kabelah dituna eusian di jero hate urang ku inget ka Gusti Allah. Engke ge ner-nera lamun urang geus boga rasa nikmat ibadah sorangan geus aya. Tinggal sakitu bae. Di loba jelema urang biasa bae, tapi ketika keur sorangan nikmat akal urang bakalna leuwih tibatan nu sejen. Sebab akal teh aya akal jasmani, aya akal ruhani. Kabelah dituna mah aya akal imani, aya akal ihsani. Lamun urang ke ngaji torekat mah kos kitu. Akal jasmani, aya akal islami, aya akal imani, aya akal ihsani. Panjang urang mundongeng akal bae gitu. Di antara anu loba akalna hewan mah kancil. Eta kancil teh sanajan detik tapi akalna nya nama di luar nalar. Boro-boro sasa mau ge eleh. Nah, saeutik deui kula sok dongeng kancil teh. Aya hiji hewan rajana ngaranna rajana kan maung. Tak eta maung teh ngadaharan hewan nu sejen bae akhirna hewan-hewan musyawarah. Cek hewan-hewan teh urang ieu unggal poe di daharan bae ngan ngadaharna ngacak. Kuari mah kieu bae lah, urang subuhan bae sapoe hiji sapoe hiji sapoe hiji. Abeh teu ngacak. Ku ayana sakitu engke ku urang dikocok saha nu kaluar eta dibagikeun, eta nu kaluar eta dibikeun. Setuju teu? Setuju. Musyawarah jeung maung. Kuari mah barang daharna ulah ngacak. Kami geus ngayakeun permusyawaratan. Jadi tiap-tiap poe kami dikocok eta nu kaluar jadi santapan ente sebagai raja di leuweung ieu. Setuju? Ya aing geus musyawarah mah cek mau enggak masalah. Enggak masalah, kami mah nu penting aya dahareun. Kitu bae geus. Sapoe blek embe dikeun. Alhamdulillah cek mau. Poe esuk blek aya deui kotok. Pan leutik atuh kaluarna kotok. Oh iya geus masalah teh. Kotok. Isuk di Persib blek aduh leutik deui wae cek cenah. Ieu nu kaluar. Berdasarkan permusyawarahan seperti ieu. Oh iya geus mau masalah. Begitu dak isukna eneng ieu mah rada gede ya cek cenah. Mantep. Sebeuh ieu mah. Barang hari kaopat blek kancil. Kancil maneh ieu kena giliran. Oh, no problem. Cek kancil atuh siap bae cek atuh jatuh. Urang mah geus nasib beureunan. Waduh mantap jasa. Meureun kancilna ngaji nyaho ka nasib sagala eta. Siap. Datang. Waalaikumsalam. Kancil jeung. Maneh jadi santapan poe ieu. Ngan hampura cek nya. Kunaon? Aya nu ngahina ka ente. Ngahina. Satu nu ngahinana. Kancil kene kamari ngomong jeung kaula. Lah raja siga di raja-raja kos kitu bae ge dihormat. Maning urang bunuh. Cak mau mana kancilna? Aya di ditu. Nu bener sia. Hayu ku kula dituduhkeun. Hayu daripada ngadahal kula mendingan itu heula cek jalan teangan. Engke lamun kapangi itu hakan kula ge hakan. Jadi dua poin. Ieu mantep oge pikiran sia. Oh tuh kula teh ya. Ayo geus moal kudu ngarugikeun cek nya. Ayo tuh, ayo hayang babari cek nya teh kula numpak di luhur. Ayo boleh geus. Naik nya di luhur singa. Cek kancil eleh sia ku aing. Tuh mau nggak ditumpakan baik ku kancil mah. Kemana ya? Kaler, kenca. Kemana ya? Katuhu. Kemana ya? Lurus. Nyana orang kerengangan sumur. Kancil teh asana belah ditu aya sumur tak cek kan. Terus kenca, atuh lurus. Ingat jangan aya sumur. Di mana ya? Tah setik deui. Barang setik deui. Tah, iya. Tuh saknya nanti neuleuh kacaipan di jero tuh kancilna tuh padahal mah bayangan nu di luhur teu antapara deui eta si maung teh ngubruskeun maneh blek maksudna ngudang eta kancil mah ngaluncat teu podar sia
bener bae ka jero bae atuh mau cek kancil teh atuh aing dilawan saya takos gitu orang jadi kiai kudu jadi kancil jadi ustad kudu jadi kancil ulah bisa dibawa ku calon bururah lah eta mah kiai murahan nu kos kitu mah tuh ulah duitna mah cokot bae man milu ulah kiai bloon mah kos kitu urang hayukeun kepala desa lantaran desa ge mun eueuh nu mingpin cilaka sebab dina kitab Ihya kudu aya pemimpin sekup RT, sekup RW, sekup desa, sekup kecamatan, sekup kabupaten, sekup negara. Eueuh pamimpin doraka kabehan ngan carana hiji ulah ngagunakeun duit sebab duit anu disawerkeun haram nyawerna haram narimana. Sebagai kiai ngadoakeun mana nu terbaik etalah nu jang mimpin. Adapun nyana mere andai kata merena leutik ulah ditarik. Sarwana teh kiai bloon. Ulah ditarima haram. Nya kuat apa henteu? Kula tahadus bini mah, kula mah tahadus bini mah. Di zaman Megawati samiliar datang. Ieu kerta tahadus bini mah teu kabita. Dihitung-hitung datang ke kuari teh geus aya 9 miliar mun ditarima. Cak aja sopa lain dikeun ka aing. Lumayan bae cenah sia deui nanaonan atuh. Ulah Pak Ismet ge lain teu mere 2 kali 500 juta, 500 teh diterima, 500 teh teh. Ulah. Henteu bae. Mentak sapira ukuranana dahar nginum ibadah. Dahar teu pernah kurang. Inuman telak pernah kurang ibadah masih teger keneh duit dukos kitu jang naon loba contona dibangunkeun ku Golkar ngejegir majelis taklim jeung pondok pesantren santri Ambalaya Barali pangajian mingguanana Barali eta geus jadikeun contoh nu mantap kula mah dipake kagerget bae ku pamarentah jeung ku kiai selalu ngomong kos kitu henteu kumaha deui atuh urang ngomong kitu kabehan agama teu kumaha. Ieu geus sabaraha dimensi, geus sabaraha tahun di zaman Bapak kolot urang, Bapak urang datang ka kuari hancur ku Golkar. Hancur ku partai lain di Tangerang bae, kula cicing di Ciamis, kula cicing di Tasik, kula cicing di Garut, di Bandung. Kemudian di Bogor, terutama di Tangerang teu kudu dicaritakeun kiai-kiaina kabita ku sumbangan pemerintah hancur acak-acakan. Yuk urang babarengan luhurkeun agama Allah melalui pendidikan pondok pesantren ulah kabita ku pamerena ulah kabita ku sumbanganana kajenting kadeuleuna pondok rombeng menurut mata kasar ieu hina tapi menurut Allah mulia dibandingkeun jeung menurut mata kasar mulia tapi menurut Allah hina naon hartina balikan deui urang teh bakal sakumaha tadi engke bakal datang amal urang etalah nu bakal terus milu jeung urang digiring bakal milu urang ditimbang bakal milu urang ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim bakal milu bayangkeun ku urang diri urang timimiti sakaratul maut datang ka terus dikubur datang ka terus urang bakal jadi ahli neraka jeung ahli surga. Mudah-mudahan orang doakeun almarhum Bapak Syamsuddin dihampura sakabeh dosana ditempatkeun dina tempat nu layak jeung anjeunna dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana dibere kasenangan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala karuhun-karuhun urang dulur-dulur urang bapak urang emak urang kabeh geus maraot ahli-ahli di dieu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana urang nu bakal maot mudah-mudahan kabehan husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah di akhirat urang ngahiji di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala sakitu bae ala kadar pihatur tisim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in
amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa abdilhu daran khairan min darihi wa zawjan khairan min zawji. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal barakah. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal ilmi. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal rizqi. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal fahmi. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma iftah abwabas. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'lana Allahumma anfa'lana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Allahumma ansurna ila sirna min ashabil qubur. Allahumma ansurna ila sirna min ashabil qubur. Allahumma ansurna ya Allah ila sirna min ashabil qubur. Allahumma akhtim lana bis sa'adah. Allahumma akhtim lana bi khatamis sa'adah. Allahumma akhtim lana ya Allah bi khatamis sa'adah. Allahumma ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.